datang nuki ya mau we. Gerak-gerak ngomong gerak. Aneh, aing mah yang usuk teu boga udud. Tah. Mekal gerak aing usuk teh. Sahar menta udud. Sok loba tuh. Oh my god. Kuasa aing mah. Mah kumaha rasaan ya jelma. Nanyakeun udud, gasongan udud kalah ka dilelewe aing. Nanyakeun udud aing mah. Lieur ieu mah jelma teh lieur aing mah. Nanyakeun udud kalah ka diece. Oh, batu. Udud. Teu hayang udud eta tong di dinya. Lamun keur ngeuseup ulah gandeng cicing laukna sieuneun aing teu maneh tong ka dieu tuh ka ditu pindah can meunang ieu teu ieu saha ngahalangan aing aduh aduh koplok ah sia Jelma euy. Jelma lain nya. Ah heueuh jelma sih kana teh. Sugan. Tong ngahalangan. Cih, mawa di dinya tah. Mau motor di dinya bareng balik. Hah, sia mah geus mau balik. Hayu. Ngobrol jeung sia mah. Hayu. Aya dinya deket. Tuh. Tuh. Baik ini mah euy, gay. Ah, bawa menang lauk hiu. Cicing. Cing. Ah. Duh, nak kumaha lauk teh nya eupan kurang hade kumaha ieu gerawa. Da teu nyorang. Ampun. Aisia. Dasar jalma ebel. Udah ya teman, udah upan lagi kutak kokak. Ih, alhamdulillah, wah, ai mobil mah aya di imah, pake ku pemajikan. Ah, orang mau pake motor wae dah. Kira ku kasawah pake mobil itu dah, wa. Aya dua mobil mah. Butuh. Aing mah nanyakeun mobil, aing mah nanyakeun sutena eta ku tak kokak upana da moal meunang. Aing mah lain nanyakeun. Ah, geus mah balik weh. Aing mah cung arceng itu kitu aksen teh. Geus ya balik lah. Mah balik ge mah. Heh, ku urang teh yo. Coba lek kalah tingcal ngir kitu. Geus mantap dah. Ah. Ngomong naon di bingung. Aing. Tadi kalau sudah aku yuk.